Nur Kangjeng. Jadi orang lamun hayang nyaho keistimewaan ibadah orang sholawat. Ulah make macem-macem ulah make. Engke aya sholawatan di awak urang Kangjeng Nabi nyorot ka urang. Ketika Kangjeng Nabi nyorot ka sabaraha persen ka urang karasa ka urang. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Dasallahu sirrahul aziz rek nguraikeun tentang asal kejadian manusia nu engke mun urang geus nyaho saha anu bisa ngembalikan karena asal kejadian diajak ngalalakon ku Tuan Syekh asal kejadian ke dipetakeun di tempatna masing-masing sanggeusna nganyahokeun asal ditempatkan seakan-akan dibere dihias dibere baju pertama naon bajuna turun kedua naon bajuna papakeanana katilu naon kaopat naon sakumaha urang di dunia ningali RT bajuna kos kitu nyaho kabeh eta RT ansip eta baju tentara eta baju banser bakalna ditangkep banser sebab nyarupan abroh jadi nyarupan ke SPM nya kaliururan wajar SPM orang banser adang tangkap bupati gabogaan pakaian khusus gubernur jeung label-labelna menteri presiden sarua di alamnya na aya bajuna di alam urangnya sarua salam make pakaian nu mantak moal kaliru sebab aya pakaian-pakaianana urang di alam ieu ndek naik ke alam itu kudu miceun pakaian ieu moal ditarima mun urang make pakaian nu ieu ketika urang dek naik ke alam malakut di alam malakut urang hayang naik ke alam jabarut aya pakaian anak kudu ninggalkeun alam malakut pakaian anak kitu kene ke alam laut Kangjeng Nabi bisa berangkat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa di masjidil aqsa naik ka sidratil muntaha pakaian anak dicoplok-coplok nah jadi urang besedek Isra silakan Kangjeng Nabi Isra urang umatna bisa Isra cara Kangjeng Nabi ya Allah minimal urang meme Isra misra jadi sapakaian di alam ieu pakaian di alam itu pakaian di alam itu deh itu pakaian anak Masya Allah karim. Jadi lamun Kangjeng Nabi bisa ka Sidratul Muntaha malaikat Jibril ge teu bisaeun nganter sebab naon? Sebabnya nama di pakaian eta. Kangjeng Nabi mah diucutan kabeh. Masyaallah. Lamun Uwais Kurni bisa ayun-ayunan di handapan aras. Ya Karim. Ya Allah, Habib Rozak ayun-ayunan di Citra. Aduh, Gusti Allah kan. Lamun Kangjeng Nabi bisa mi'raj hasilna salat Habib Rozak nyana ayun-ayunan di itu menang kongkorong dipakai punya na kongkorong di dulu di kongkorong ngagambar ayah wih Masya Allah kacipta kunyana asal aya nu bebejakannya di dulu kongkorong koreng mbahna dukun nya nomor nah kuari urang nyaritakeun asal kejadian mahal ya mah
nganu ngajina sebenarnya mah kudu kelas kiai-kiai. Teu meunang nu bararodok mah mal kaharti. Bangsa nu teu mondok sanajan di lembur pondok teu meunang. Teu meunang pae di pondok, lahir di pondok, hirup di pondok, pae di pondok tapi bodoh. Orenganan di pondok na kampung pondok. Atuh bal beres. Ya, Masyaallah. Sakumaha kamari barang Allah ngadamel roh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awalan min nuri jamali mimitina dicokot tina nur sifat jamal Allah. Aya sifat jalal, aya sifat jamal. Urang ibadah menuju sifat jamal jeung sifat jalal. Lamun urang geus ditajalikeun sifat jamal Allah ngabentuk bakal kieu. Lamun ditajalikeun dina jalal Allah bentuk manusana kitu. Geus moal kaliru wali Allah. Wali Allah itu keur jamal Allah nyorot. Wali ieu kieu keur jalal Allah nyorot. Moal aya perbedaan. Walaupun berbeda, satu Allah kan. Keindahan sifat jamal Allah dicanda kanggo Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, insyaallah karim. Matatik Gusti Allah dina hadis qudsi khalaqtu ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri waji. Kaula ngadamel kana roh Muhammad tina cahaya zat kaula. Sakumaha Abi Hurairah pernah ngajelaskeun ti Kangjeng Nabi, cak Kangjeng Nabi khalaqanillah min nuri. Allah ngadamel ka kaula tina nur Allah. Ya Allah. Matak ti Kangjeng Nabi awaluna khalaqallahu ruhi. Panghilana makhluk nu didamel ku Allah ruh kaula. Wa awaluna khalaqallahu nuri. Panghilana makhluk nu didamel ku Gusti Allah nuri cahaya kaula. Wa awaluna khalaqallahu al-qalam. Panghilana makhluk anu didamel ku Gusti Allah pena. Wa awaluna khalaqallahu al-aqlu. Panghilana makhluk nu didamel ku Allah akal. Beda-beda sih. Pertama ruhi, kedua nuri, katilu kolam, opat akal, horeng fal muradu minha syai'un wahid. Nu dikarepkeun mah hiji naon? Wa huwa al haqiqatul muhammadiyah. Nyaritakeun ruhi Kangjeng Nabi, nyaritakeun nuri Kangjeng Nabi, nyaritakeun kolam Kangjeng Nabi, nyaritakeun akal Kangjeng Nabi. Kok beda-beda sih kumaha menyikapina? Lakin summian nuran ketika pertama dingaranan nur ruh Kangjeng Nabi nur likaunihi sofian an zulumatil jalaliyah lantaran cahaya bisa nganyekaskeun ngabersihan nyaangkeun tina kapekan-kapekan bangsa jalal. Jelema teh nyahoeun ka pangeran sorot ku nur Kangjeng Nabi brai nyaho. Jelema teh nyahoeun kana haram sorot ku nur Kangjeng Nabi brai nyaho. Jelema teh nyahoeun kana ieu teh salat wajib sorot ku nur Kangjeng Nabi brai nyaho. Jelema teh nyahoeun kana ilmu marifat sorot ku nur Kangjeng Nabi brai nyaho. Jelema teh nyahoeun kana bahwa yen kredit teh haram sorot ku cahaya jurig bae ngridit. Saya jurig. Lamun aya kiai masih kene ngridit can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jelema masih kene nyokot duit bank can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun masih kene aya jelema korupsi di negara can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jelema maling, aya jelema mabok, aya jelema zina, can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lantaran nu mantap dingaranan nur
likauni sofyan an zulumatil jalaliyah tinggal datang ka mana nyorot na Kangjeng Nabi ka urang ukur ku urang aya anu sorotanana datang ka zahir aya anu sorotanana datang ka batin ieu mah zulumatil jalaliyah bangsa jalal batin aya nu kakarak datang ka syariat doang tadina teh nyaho ka salat jadi nyaho nyorot tan nur Kangjeng nu tadina encan nyaho bahwa itu zakat teh wajib disorot jadi nyaho jeung ngalaksanakeun nur Kangjeng datang ka dinya aya anu datang ka dinya doang syariat encan datang kana thariqah aya anu disorot ku nur Kangjeng Nabi datang ka thariqah berjalan surutnya aya ngabersihan batin ulah aya ria di jero qalbu ulah aya hasud di jero qalbu ulah aya takabur di jero qalbu ulah aya hubul mal di jero qalbu hubul jah hubul dunya hubul riasa dan lain-lain sebagainya ketika nur Kangjeng Nabi Muhammad nyorotna luar biasa datang ka bersih teh bersih lain lalagaan cekas hate tinggal urang kadeukeutan ka Kangjeng Nabi bayat sama orang maca sholawat ulah loba-loba sapoe 3 bisa 3 naik 11 7 naik 11 naik 44 naik 444 naik 4444 tah lamun dibere 4444 kakarak ngagoler di dinya tah nur Kangjeng jadi urang lamun hayang nyaho kaistimewaan ibadah urang sholawat ulah make macem-macem ulah make engke aya sholawatan di awak urang Kangjeng Nabi nyorot ka urang ketika Kangjeng Nabi nyorot teh sabaraha persen ka urang karasa ka urang sorotan nur Kangjeng Nabi nyorotna datang ka syariat urang metah dina syariat ketika nur Kangjeng Nabi nyorot ka urang datang ka thariqah urang metah dina thariqah ketika nur Kangjeng Nabi urang nyorot kana hakikat urang metah dina hakikat tinggal sakumaha sorotan Kangjeng Nabi wae ka urang Islamun di Denmark anu ngalecehkeun ka Kangjeng Nabi di Bandung anu ngalecehkeun Kangjeng Nabi di urang anu ngalecehkeun Kangjeng Nabi ulah nyaritakeun jelema ngahinakeun ka Kangjeng Nabi melalui ucap eta mah jelas kafir urang ketika urang teu salat berarti urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi urang teu ngazakat urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi urang teu haji urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi eta kakarak dina syariat ketika urang masih kena ria urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi ketika urang masih kena hasud urang masih kena ngalecehkeun Kangjeng Nabi ku Kangjeng Nabi moal ditarima jaga di akhirat sebab aing ngembangkeun agama cek Kangjeng Nabi dakwah nu tah ulah hasud aing kawarasi hasud bae sorotan nur Kangjeng Nabi datang ka mana ka urang aneh ya ketika urang jadi karyawan hayang jadi karyawan terbaik ketika urang jadi PNS hayang jadi pegawai nu terbaik ketika urang sekolah hayang jadi murid teladan hayang jadi murid nu terbaik hayang diaku urang ketika urang deket yang bupati hayang diaku ke bupati ketika orang di provinsi hayang diaku ke gubernur ketika orang di negara di papan atas hayang diaku ke presiden anehna ketika di dunia orang kuari parojang-ronjang hayang jadi murid teladan hayang jadi PNS teladan hayang jadi anak buah teladan ka makhluk jeung makhluk makara itu baik teu pernah berpikir urang hayang jadi umat Kangjeng Nabi nu teladan sarua jeung Kangjeng Nabi tah gara jelema kos kitu Allah udah dunia bae hayang nomor hiji teu boga terbersit di jero hate hayang dedeuketan jeung Kangjeng Nabi hayang jadi umat Kangjeng Nabi nomor hiji teu berani mentang mata peting hudang maca sholawat ka Kangjeng Nabi hayang diaku umat Kangjeng Nabi goblok henteu jasa kunaon di PNS mah hayang nomor hiji hayang teladan hayang goblok lah cenah aing mah di goblok minggu hareup moal ngaji jor bae ngajakan henteu aing mah kasihan balik sia ka ditu
cenah aing mah deuk ceramah di lembur aing ulah ngararaji ka Cilongok aing mah digoblok-goblok tahanan ku sia maka sapeker sia di lembur sia ulah ngaji ka Cilongok ujianana sia nu diading ku jelema sebab naon fitrah jelema teh ya fitrah jelema hayang ngahiji jeung fitrah deui hayang ngabersihan batin kumaha ye ja aing ieu di ditu di desa ngaji bae teu bersih-bersih di kecamatan aya pengajian teh bersih jakieuna ge henteu di pendopo kurang kumaha ngaji bae ja ieu bukit kandel bae beuki kandel beuki mentana rosa kamari mah ngan 3 juta kan pun maksudna hayang naek kitu moal beres jadi kos kitu mah moal beres bocahnya jangan ngaji ka Cilongok ke sarua bae atuh heuh sarua ja aing ge sarua bae teu bisa ngan mali terusin lah koy tuh moal bisa roh teh nyongsrong hayang nyaho ka aslina roh teh nyongsrong itu beres lah yeuh cenah kami mah lalagaan ieu ngaji di pendopo mah penting diberkatan atuh komo maksud kitu mal beres gajian kumaha ge ji emang kiai ulah cenah ngaji pendopo lain ulah niat teu daek lempeng nu ngadirikeun ge bupati teu lempeng ya maksud tertentu jangan ngaji mah teu bisa kitu eueuh kiai anu di ngaji di pendopo haju nganasehatan bupati eueuh malah mau naya bupati bupati kita ini anak daerah kita dukung kembali sebab tidak ada duanya sudah daripada yang lain-lain amplop nu kamari 3 juta naik kan pod naik sabaraha pod eta bedole ka aing mah bungkus ya atuh nyaho je aing mah sakan kana Habib Roja kukulintingan di ditu emang teh nyaho aing ge sabaraha ngan nya nama kukulintingan di ditu ge lain naon dek mentar ada gede ada rese emang kumaha gitu ieu mah pan ngaji kita buali maksudna endek hayang nyahon rawong kada dunia kewalian sanajan urang beki peda beki jengkol ya kan beki supermi tapi hayang nyaho ngan mal ungkulan gajeun kumaha maksudna potongan kadeuleu ku aing tarangna kadeuleu lain deui mah tarang kredit kabeh mah cahaya Kangjeng Nabi datang ke mana nyorot ka urang karasa ku urang nu ngarasakeun urang nu ngarasakeun lamun cahaya Kangjeng Nabi geus 50% we nyorot ka urang indah hirup indah moal capek indah jelema ngaji bae si kiai ti isuk ngaji beula ngaji sore ngaji peuting ngaji kok kacape amat atuh Ki Pudoli panggungna 3 sapeuting Ki Soleh 3 oke capek sebab lawan boga maksud tuh saya mah bisa sariri bae heran aing mah maksudna iswasi atuh boga maksud gabeh jelema teh di deuleu pamaksudana kadeuleu ku lengkah-lengkahna cek Tuan Syabdul Qadir kakarak ngadenge ngaran geus kanyawang lain sombong urang Amerika datang ke Indonesia apapun yang terjadi di Indonesia pokoknya saya perjuangkan kanyahoan maksudnya dek ngerau hasil Indonesia kuari geus ulah jauh-jauh ke Amerika apapun yang terjadi tembak bila perlu nyogok bila perlu Freeport nu sakitu luar biasa tetep bae terus bae disogok deh emang teh nyogoknya ka menteri-menteri presiden sabaraha sogokan anakeun tah urusan dana urang luar negeri nu mantak bupati wanieun nyana hayang nangtung jadi bupati kemudian meakeun duit 10 20 50 miliar boga maksud langkah kanyawan kita mau tahu borang penting muludan rajaban mana datang boga maksud dengan maksud anu tersimpan di dalam hati harta dikorbankan waktu dikorbankan teuh kacape
hanya untuk maksud jadi bupati kuari urang deka Allah iraha urang ngorbankeun harta jeung tanaga tita udang jem hiji bae ge muringis bae cenah boga maksud lamun bupati miliaran komo gubernur puluhan miliar hayang jadi gubernur teh puluhan miliar kemudian tanaga ngisi di anu bila perlu atut mah nandur sagala nandur diajak kupu doli dipoto dipublik nandur hanya untuk sebuah gubernur maksud kanyahoan cek tuan saya ieu mah ngajabarkeun omongan wali ya kanyahoan miliaran hayang eta sekalipun kukumaha ge dibelaan saingan anu sakitu ketatna ditimpah ku nyan si itu beakna 50 miliar 100 aing mah berani hanya untuk pangkat dunia meraih keuntungan dunia iya mah lain dek nyaritakeun salahnya lain berbandingkeun urang deuk hayang boga pangkat wilayah indallah geus datang ka mana geus datang ka mana urang ngaji Quran urang sapoena datang menang sabaraha juz maca sholawat urang sapoena menang sabaraha ratus sedekah urang harta urang yang dikorbankeun sabaraha duit sih disedekahkeun pikiran urang jangan ngembangkeun syiar agama Allah datang ka mana sih lamun bupati bae segala rupa dikorbankeun hanya untuk kepentingan sejenak atuh ieu mah panjang sorga nyorot nur Kangjeng Nabi ka urang datang ka mana urang kudaon teu terbersit di jero hate urang hayang jadi umat Kangjeng nomor hiji tadi dia cak tuan saya goblokna urang tololna urang lain aing teh nolol-nololnya aing ngan nyambung doang emang sia mah tarol ieu boro-boro ku tuan saya ku aing disebut tolol sia mah ja aing ge tolol udah mah tolol kabehan komo sia eta mah sia eta nu mana sia eta bae pokona lah tuh kabi bro jak kukunya ana wah payah ya tolol urang lamun ngaji ihya urang tolol urang mun ngaji minhajul abidin urang tolol komo ngaji ieu mah urang mun ngaji hikam urang jadi jelema tolol kabeh urang ngaji ieu geus rada tolol datang ka mana sorotan nur Kangjeng Nabi ayo lantaran nu mantap disebut nur likauni sofyan an zurratul jalaliyah kapaikan bangsa jalal anu tersimpan di jero hate urang mukana tergantung sorotan nur Kangjeng Nabi ketika nur Kangjeng Nabi 10% nyorot ka urang beunta 10% 20% nyorot 20% beunta 30% nyorot 30% beunta 50% nyorot 50% beunta terus tinggal ukur ka diri urang sorangan ari aing kasorot sabaraha persen pokoknya mari kita bertanya kepada rumput yang bergoyang Masya Allah karib tanyakeun ye urang ngalamun ge awak Aisyah kasorot ku nur Kangjeng Nabi si sabaraha persen tanya urang jadi imah ye asana meureun gede cak urang kene ngajawab sia nyebut gede emang sabaraha kali sapoe maca sholawat ye 3 tuh nyana kene aduh ngapeun bangun 3 kita salat bari leumpang henteu khusus teh kitu mah teh salat teh tenang bae naon sababna teh jelema man teu salat langsung kegeraan bae henteu tenang naon sababna ayo dunia ketika urang saya duniaan di jero hatena pan urang teh la ilaha illallah nu dimaksud kecuali Allah cak Allah ai sia nu dimaksud kecuali aing mah atuh pan aing aya di sia ji atuh pan aing mah aya di sia artina aya di sia teh sia di mana ayana aing aya ayo geura walillahil masyriq wal maghrib fa inna ma tuwallu wujuhakum
fawallu wujuhakum syatah fa aina ma tuwallu di mana bae maneh ka mana bae di dinya aing aya. Ayo coba ayo gerak. Masyrik jeung magrib wae. Aina ma tuwallu di mana bae maneh ngaharep aing di dinya aya. Di dinya aing aya. Atuh di kawan hese-hese ketika urang boga perasaan Allah aya bareng jeung urang atuh tenang urang lempang ka mana aja aya Allah ngaharep ka mana aja aya Allah cicing di mana aja aya Allah sedengkeun maksud urang ka Allah ci atuh deuk naon buru-buru salat moal buru-buru Allahu akbar keur jeung Allah salam atuh nang Allah kuari teh aya Allah urang wiridan dititaku Kangjeng Nabi hakikat nama Allah maca sholawat cinta ka Kangjeng Nabi jadi titah ku Gusti Allah ya ayyuhallazina amanu shallu alaihi wasallimu taslima ji atuh moal gegeraan ketika urang gegeraan berarti dianggap Allah eueuh fil alamin innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh naik motor dianggap Allah eueuh pajar teu neuleukeun ku nyana beralih tadi fil alamin innaka hamidum majid kuari beralih ka karung goni beralih kuari ka warung beralih ka tah jelema anu sibuk pasti kos kitu matak cek tuan saya deuleukeun salatna deuleukeun lamun salatna buru-buru berarti nyana teu dianggap bahwa Allah aya lamun mata salat tahajud berangkat berarti dianggap di Allah ngan di doang di ditu mah Allah isin urang ngobrol jeung wali mah isin deuk ka mana hayu sia deuk ka mana sia cak Allah deuk ka mana sia deuk ka mana aing aya lumpat ka mana wah ini deuleukeun teu isin sia ka ayo kunaon ta urang teu boga perasaan kos kitu cahaya Kangjeng Nabi nyorotna saeutik ka urang nementak lakin summa nuran likaunihi safian an zulumatil jalaliyah kama qala Allah tabaraka wa taala qad ja'akum minallahun nur wa kitabun mubin nyata datang ka anjeun ti Gusti Allah nur cahaya wa kitabun mubin datang ka mana cahaya datang ka nur Kangjeng Nabi sok geura hadiahan Kangjeng Nabi ulah cara Muhammadiyah matak jauh jeung Allah ge Muhammadiyah mah tilok hadiahan Kangjeng Nabi urang mah hadiahan supaya hadir Kangjeng Nabi ila hadratin nabiyil mustafa abdi hadiah hadarat kana kehadiran Kangjeng Nabi ja Kangjeng Nabi mah teu fokus nyuhunkeun kehadiran Kangjeng ja Kangjeng Nabi mah di mana urang salam Kangjeng Nabi ngajawab aya sok berangkat tek baca urang sholawat Kangjeng Nabi aya makin loba urang maca sholawat makin bersinar hayang jadi wali teu kudu neangan guru ka Gunung Karang teu kudu lobakeun maca sholawat boga anak awewe umur 24 tahun jadi wali teu kudu hese tuh kan Masya Allah wali bae pugu kreditan ngecan anggeus nah iyalah wari mah tinggal ngukur bae datang ka mana nur Kangjeng Nabi Muhammad nyorotna ka urang lamun urang kurang kasorot lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mantak dingaranan akal wallahu alam